Allah suci perasna di hamba obat haji Muhammad Rasulullah jumlah sahabat Yusuf obat kubur masalah berarti jumlah 5 obat bersebutkan jujur baik hawa wa
lakonan kusorangan sareng sadaya rencangan kaobatna niat naos ngahirup agami agamina kanjeng Nabi utusan ilahi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin. Allahumma a'tina ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka at-tawfiq wal hidayah. Allahumma inna nas'aluka ladzatal ilmi wal 'amali bih. Irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anitna 'ala dinil Islam. Allahumma anitna 'ala sunnati wal jamaah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibati wa su'il khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakumah biasa kurang sami awali kalian pembacaan suratul Fatihah sawang sulai kalian kurang niatan nomor kahiji. Mudah-mudahan awasan Fatihah urang sadayana pahalana didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka arwah-arwah karuhun urang sadayana, ibu, rama, haki, uyut, keluarga baraya, khususnya pemimpin para masyayikh, para guru, para kiai, para habaib, umumna jami amwatil muslimin wal muslimat, parantos mayunan urang sadayana. Mudah-mudahan sadayana nampi rahmat maghfirah Allah di alam barzahna, dilegakeun dina pakuburanana, dicaangkeun dina pakuburanana, dijantenkeun raudhah riyadil jannah, sanes dijantenkeun mufratan min parin mi'raj ku barokah kausan Fatihah urang sadayana. Nomor kedua, barokah masan Fatihah mudah-mudahan janten sifat, janten sababiyah Allah ngalungsurkeun kawarasan, kesehatan, kacageran, kasahawayan dina saat ieu nuju dipaparin naon rupi musibah yang tawisna tedamang, nah tedamang lahir maupun tedamang batin, khususna urang hadir dina kesempatan ieu. Mudah-mudahan ku barokah masan Fatihah Allah ngangkat panyawat ti urang sadayana, dibintos kalian kesehatan timan tenah. Nomor katilu, mudah-mudahan ku barokah masan Fatihah nya kitu keneh ya. Naon rupi amal ibadah nu parantos ku urang dipilampah ti taklik ka ayeuna ti ayeuna dugi ka ajal nu bakal tiba fardhon wa naflan, fardu maupun ibadah sunnahna. Mudah-mudahan sadayana barokah masan Fatihah aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Nomor kaopatna, mudah-mudahan urang, bojo urang, putra putu mantu zuriyah turunan urang khususna umum sadayana mudah-mudahan di tambih-tambih keayaan taufik hidayah ya, ditambih-tambih keayaan kemampuan karena urang tiasa ngalaksanakeun naon rupi hal perintah Allah nebihan laranganana, perintah Rasul jeung nebihan laranganana,
Oke nya kitu keneh mudah-mudahan urang sadayana diparokeun milik sinaran rezeki ditebihkeun tina naon rupi balahi naon rupa balahi nu rek datang teu genep arah mudah-mudahan urang sadayana ku barokah osan Fatihah diraksa dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh nu salajengna nya kitu keneh ku barokah osan Fatihah mudah-mudahan naon rupi hajat maksud tujuan urang duniawi maupun ukhrawi nu tangtos nu disuhunkeun ku urang anu aya kamaslahatanna kanggo urang jeung balarea. Iya para ke akhirat mudah-mudahan naon rupi maksud urang sadaya dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Begitu keneh ku barokah awasan Fatihah mudah-mudahan naon rupi pengorbanan lepatos dikorbankeun urang sadayana nah rupi harta tanaga pikiran emutan gagasan naon bae bentukna alit seueurna Allah Maha Uninga mudah-mudahan sadayana dijantenkeun ladang cencerengan urang sampurna jaga di yaumil kiamah dijantenkeun amal ibadah anu ditampi dijantenkeun sabab wasilah urang ditampi-tampi barokah ilmu barokah keluarga barokah usaha barokah segala rupa. Oke nya kitu keneh ku barokah awasan Fatihah mudah-mudahan keayaan Allah Subhanahu wa taala nambih kakiatan iman Islam nambih kakiatan zahiran wa batinan ka urang sadayana umumna ka sadayana jalma nu beriman di mana bae ayana dina yang harupan naon rupi tantangan rintangan godaan keimanan anu makin berat tantanganana maka mudah-mudahan ku barokah awasan Fatihah sadayana ditambih kakiatan itu ieuna sehingga tiasa diberi istiqomahan dina nyepeng agama sehingga pupus sadayana iman Islam husnul khotimah wa husnul akibah di dunia urang senantiasa kenging tarbiyah ketika menjadi nabi syariat hakikat Allah di akhirat mudah-mudahan urang sadayana kenging keayaan hancengan syafaat ulama di kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah bijahi Rasulillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Oke, ayah salib pengumuman. Kahiji pangiten nyamutan sakumaha terus disampaikan tina kesempatan terus kalangkung bahwa acara peringatan Isra wal Mi'raj di urang sadayana Majelis Taklim Al-Madinah insyaallah bade dilaksanakeun dina kaping 30 nya kaping 30 pamenten sasi akhir sasi ieu nah Maret itu nyata tepatna dina dinten Salasa wong Rebo kanggo kaum ibu na dinten Salasa anjing didikan duhur kanggo kaum bapana wong Rebo na itu nya bada isya pamintennya dugikeun ka tuntasna acara teras atuh dilajeng anjingna Rebo ini kemitna pinten karena kenajar kelas marurang kali itu nya hiji eta paminten yang mutadi menomorkan mana paminten ujalaran Umi Senen nu bade Umi Senen nu bade eta teh tepat sinareun acara kaayaan naon nisfu Sya'ban itu tangtosna paminten masing-masing ngayakeun nisfunya anu mantos maklum sabada depan maghrib nisfu di masjid atau di tempat masing-masing bahasa itu tantos dengan alasan eta pengawasan diliburkeun nya gitu misalnya selibur kauyong urang dan memang bentrok sareng acara nisfu pinten ayeuna hukum tetap digelar pengawasan wong itu jadinya namun eta mah nisfu mah sabana mah di masing-masing deh ya selibur insyaallah pinten bade mimpin nisfu saban teh pemunut di warga rumahan nyata jamaah Majelis Taklim Bahudatul Muta'alim di perumahan SBP setiap Budi Permai insyaallah bade
Nisbu jadinya itu perdana hanya menurut saya pimpin kesimpulan insyaallah dengan masing-masing. Namun sabadarin senis pusabanti masing-masing disuhunkeun kanu memang aya waktos urang kumpulan perwakilan we teu sadayana sahawae nu aya waktos sabadan nisbu di masing-masing kinten tabu salapan atau nanti wengi na tabu 10 gitu nya. Itu diaturanan urang ya istilahnya teh mah ngobrol-ngobrol kanggo persiapan mayunan acara Isra Mi'raj kemarin Senin eta kemarin saling berselang eta acara raja bagi dia intinya kurang pembagian tugas gitu. Nah itu pentingnya dan ada pun mungkin Senin ieu mah tantos libur karena kulis teh Senin nu payuna kedah nama kan beureun istighosah namun waktosna tersamporet nya pesan koret hiji bade memasuki sasi Ramadan gitu kan. Nu nomor kaduana paminten asa kumanya istighosah sabada acara adat jeung rajaban prasmanan deui berintine gitu nya. Jangan rupina gitu teu diisi ku istighosah nya, teu diisi ku istighosah tapi pangaosan urang berjalan namun pemten duka jeung ngahanca tiga duka pemten kin ningali situasina nah pembekalan kanggo bayunan sasi Ramadan nya materi khusus pengingat pembekalan nya kanggo bayunan sasi Ramadan nya risalah saum teh tarawih teh dan lain sebagainya gitu nya kanggo persiapan tarupina kemungkinan besarna kitu nya jagan hapunten istighosah teu diayakeun bangin kitu nya insyaallah mungkin tepang-tepang san istighosah akan nanti manaqib tuan Syekh akan nanti termasuk paminten khatam Qur'an mungkin nya menawi panjenengan dina sasi kurang langitan di karena di langitan sasi Syawal. Mudah-mudahan deh panjenengan suasana yang amin. Mangga saya ceritakan pengosan satu biasa orang adalah Rupi Auron nya Rupi Auron itu sakumaha biasa orang ngoskeun yang aya tambihanana sholawat khususnya mungkin disebutkeun di pimpin itu sudah sadaya tapi anu biasa orang ngaos sadaya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashfirih zalimin bil zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashfirih zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
وعلى آله وصحبه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر. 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 حسبنا الوكيل نعم المولى ونعم الناصر. حسبنا الله ونعم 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 الوكيل نعم المولى ونعم الناصر. Maka diberikan singkuring redaksi sholawat nyuhunkeun kagungan Kangjeng Nabi ka Allah Subhanahu wa taala kalayan tawassul ku kagungan Kangjeng Nabi nu diawaskeun sholawatna ku urang sadayana. Mudah-mudahan umumna tangtosna sadayana para ulama, para habaib, para tokoh-tokoh agama anu lurus memperjuangkan Islam, khusus napisan Habib Rizik Syihab nu tengah maklum aya tengah didoliminya. Mudah-mudahan kubarokah awasan salawat Allah memberikan pertolongan kamangtena khususna umum kasadayana. Mengaturkeun bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asy-syafi'i yaumal hisab salatan tamsuru biha Al-Habib Muhammad Rizik bin Hussein Syihab wa man ma'ahu minal iyali wal ikhwani wal ashab wa ala alihi wa sahbihi ulil albab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asy-syafi'i yaumal hisab salatan tansuru biha Al-Habib Muhammad Rizik bin Hussein Syihab wa man ma'ahu minal iyali wal ikhwani wal ashab wa ala alihi wa sahbihi ulil albab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asy-syafi'i yaumal hisab salatan tansuru biha Al-Habib Muhammad Rizik bin Hussein Syihab wa man ma'ahu minal iyali wal ikhwani wal ashab wa ala alihi wa sahbihi ulil albab. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin ya arhamar
pengajian bejakeun nu salah ge aya nu geus barani piraku nu bener rek borangan bae ya gitu ada sebab keberanian menjadi sabab mempercepat kematian. Kuborangan itu juga menjadi sebab memperlambat kematian. Ya, dan maut mah geus aya titik tulisna, terus aya ajalna. Ngan catet maut cicing dina ngabela kebenaran, kenikmatan daya tarahna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Baik, perjalanan saudara. Ya, awas doa ieu sabada tepan saya nama tanya shalawat melembe urang nyuhunkeun ka Allah khususnya IB HRS mudah-mudahan dipaparin kakiatan dipaparin kemenangan sanajan dina saat ieu masyaallah ya menuju tengah-tengah katingali nongera ya mararoyan garoli dina teh sentimen teh ya kaum umat Islam khususnya ka tokoh-tokoh agama ya masyaallah katingali pisan ya bahkan anu tepati hayang maca ieu teh hayang ngadoa-doakeun acan cicing bae doa-doa aya dina barisan jahat ya hayang aya dina barisan jaluan sok amal kitu ya itu dan sing alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-nabiy rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Ayeuna hanca kitab Kifayatul Atqiya bait ka 83. Urang sakan tenangna aya ngalogatna. Urang 3 bait teh ngalogatna mah tapi nerangkeun mah tangtos sakabujeun. Bet 83, 84, sareng 85 kurang etan ning jarengan logat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala alimun fadlun ala ma ya'budu fadlal buduri ala al-kawakibi fil jila innal ilaha wa kulli samaihi wal ardi hatal huta ma'nam lil falak kullun yusalli ya habibi ala allazi qad 'allama al khairal unasa muhasila. Fala alimun maka eta tetep pikeun jalma alim hartosna jalma anu ngartos fadlun ari gaduh kautamaan alaman ngungkulan ka jalma ya'budu anu ibadah ya man ya jalma fadlal buduri seperti keutamaan pirang-pirang bulan bulan purnama budur jamak tina badru alal kawakibi ngungkulan kana pirang-pirang bentang fil jila dina caangna innal ilaha sanyanyana pangeran yakni Gusti Allah wa ahla kulli samaihi jeung ahli maksud ahli dia penghuni ya. Kulli samaihi saban-saban langit na Allah wal ardi jeung ahli bumi na Allah hattal huta sehingga lauk cai nanti lauk ma'nam lil fala sarta sireum dina tanah gersang sarta sireum dina tanah gersang kullun
eta ari saban sahiji yusolli eta bersolawat kullun ya habibi he kakasih kaula alal ladzi kajalma qad allama nu nyata temen ngawurukeun ya ladzi al khairu kana kebaikan kana kehalusan kana kasaya al unasa ka pirang-pirang jalma muhassilan halna nu ngahasilkeun kana eta khair halna nu ngahasilkeun kana eta khair. Nago terjemah Sundana tina tilu bait meh alim ngunggulan abid na utamana alim ngunggulan abid na utamana tiga di kitabna buku terjemahna ya biasa dicatat mudah-mudahan biasa ditinggal ya. Alim ngunggulan abid na utamana lir bulan kana bentang dina caangna lir bulan kana bentang dina caangna Allah koma oge ahli bumi langit reang Allah oge ahli bumi langit reang atau nabi ahli langit bumi reang bumi adalah teras langit mana bade langit adalah teras bumi mana Allah oge ahli bumi langit reang hingga laut sarta sireum tanah gersang hingga laut sarta sireum tanah gersang kabeh bersolawat kanu ngawurukan kabeh bersolawat kanu ngawurukan kabeh bersolawat kanu ngawurukan jalma-jalma tingkah hasil kaalusan jalma-jalma tingkah hasil kaalusan. Nah, baru kurang sami amaskeun sasarengan ya bet nutur ieu arabna heula diselang-selang ku nagon terjemah Sunda. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Fala alimun fadlun ala ma ya'budu fadlal muduri ala kawatibi fil jila alim ngunggulan abidna utamana lir bulan kana bentang dina caangna ada innal ilaha wa ala kulli samaihi wal ardi hatal hutamanam lil fala Allah oge ahli bumi langit reang hingga laut sarta sir
para jamaah sadayana, jamaah taklim Al-Madinah rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Sabada dina matlab yakni tuntutan anu kaopat nyaeta matlab tuntutan anjuran urang kana sunat ngalaksanakeun salat sunat duha anu teras dilajeng kana matlab nu kalima tuntutan nu kalima sabada salat duha teh aya tuntutan nu kalima naon nyaeta al istighol katungkul sibuk katungkul sibuk kunaon imma wa imma sabada salat duha teh teras teh cenah urang kedah katungkul sibuk kunaon imma wa imma imma katungkul kasibuk bil ilmi ku ilmu tapi ilmuna ilmu nu manfaat wa imma katungkulna ku bil ibadati sabada salat duha teh katungkul ku ibadah deui wa imma katungkul sabada salat duha teh bil ma'isyah ku urang disibukkeun ku milari kahirupan kanggo istilahna teh mah kieunya resiko kebutuhan keluargi gitu nya nah ku dagang nah ku tani nah ku kuli mana ku naon we asal halal eta jadi matlab kaopat mah nganjurkeun salat duha nya dilajeng kana matlab nu kalima tuntutan sabar salat duha teh non we nya ka istigol katungkul sabada salat duha kunaon katungkul eta ku satu di antara tilu nah sabada salat duha teh katungkul ku ilmu nah rek katungkul ku ibadah deui atana pinaha bari katungkul ku urang nya ma'isyah nya tergantung sikon eta mah nya sikon dea naon sikon kesingkatan tadi nya sina situasi konna kondisi singkat tuh jadi sikon badai ditamahan maka misal tema dan profesi jadi situasi kondisi dan profesi inahnya ditamahan ke profesi ya jadi tambahan ke profesi ini lama dari singkat kemudian sikon prop gitu konna kondisi profna dan prof omatnya udah digabungnya jeung toleransi namun digabung jeung toleransi mungkin jadi singkatanana jadi si kontol jadi jorok gitu. Jadi menikahnya jeung profesi gitu. Jadi sabada tepan duha teh ayat tuntutan berikutnya mangga tamanya urang nah bari ka istighol ku ilmu nah bari ka istighol ku ibadah deui nah bari ka istighol ku ma'isyah milari kahirupan mangga eta mah tergantung kana naon nya kana kakait atau moal ge ngagantung dari kakaitan nya jadi tergantung kana sikon nya situasi dan kondisi bahkan tergantung kana profesi gitu. Profesi itu naon ya profesi itu bidang pekerjaan yang dilandasi pendidikan dan keahlian seperti keterampilan, kejujuran, keuletan dan sebagainya. Tapi kita pendidikan dan keahlian tertentu. KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia, profesi begitu. Ya. Nah, jadi mana teman? Tergantung si konprofna. Tergantung situasi, kondisi dan profesi masing-masing. Iya mah profesina da ahli ilmu sabada salat duha teh. Nah, ka istighol kana ilmu atuh. Ya.
katungkul karena ilmu, tapi dengan catatan ilmu apa? Ilmu nu manfaat. Ulah katungkul ku ilmu anu ngamadarapkeun diri, ngamadarapkeun bararea. Ya, ilmu nu manfaat. Kemarin terus diingatkan, namun bari katungkul ku ilmu, berarti berenang sok tadi. Ai memang profesi ahli ilmu mah sok sabadana tepan dua teh ka istigholna ku ilmu. Nah ku ngajar, nah jadi coba pergi. Nah akat nanti katunggu ilmu nama, nah aku ngajar ngaulang, atanapi misal teh mahku naon mutolaah, nah aku mudzakarah, ku musyawarah, nah aku misal teh mah naon we anu patali jeung ilmu nya. Nah lamun memang profesina ahli di bidang keilmuan sok katunggu sabaraha suatu teh ilmu. Atanapi da ieu mah profesina cenah nya. Itu karena ilmu mah kirang patos ada keahlian ngan abdi mah bisa tema justru resepna teh da karena rupina karena ibadah deui abdi mah resep lagi bade karena maisah da teu aya cupat abdi mah bisa ilmu da gaduh ge ilmu paling jangaun pribadi teu aya kanggo bagi-bagikeun kanu sanes mah misal teh mah bangun abdi mah cenderung karena ibadah deui mah seberapa salat duha teh ibadah deui nah jenapan sholat Tuhan aja dia geus ibadah. Ayeuna lamun disamuri ku ibadah keneh ibadah jalma anu geus dahar aya mah mana cuci mulut anggur nya kitu pisan nya kitu sabangka cuci mulut. Ari teu aya mah cuci mulut nah sabadana dar sangu teh akana buras deui kan masalah nya ibadah deui daripada ngamulang waktu tapi nya itu maksudnya ada yang mah profesina justru da abdi mah cenah profesina nyaeta kana maisha da abdi mah pedagang gaduh jongkok di pasar nya mangga tos duha ka palasa ari jalan kitu nya. Atanapi abdi mah da profesina ieu mah gaduh sawah jeung kebon garapeun. Oh berarti petani meureunnan mangga sok kadinya nyanak pacu tos salat tapi geus salat duha heula itu. Itu nya masalah ya. Ku bager-bagerna ulama na pikeun ka ditataran nya supaya urang teh ulah sakadaek nah gitu nya. Nah, mangga ada profesina sebagai petani ya. Cana meureunna pacu atanapi koren nya kitu bini itu ieu nu bade di naon teh pelakeun di kebon mun kebon teh di sawah di akan di sawah teh sok mangga nya. Ada ieu mah profesina kuli abdi mah sebagai karyawan atanapi karyawati nya mangga meureunna sok kitu nya. Nah naonnya bentuk manusia asal dengan catatan nu halal nya omah ulah samarangan manusia nya. Asal aya kahirupan, asal aya penghasilan, asal menang duit umpamana paduli teuing tina hasil maislah anu diharamkeun ge teu kenging kitu urang mah jalma nu beriman nya kedah ngemut panjang kudu gaduh prinsip engke kumaha lamun ayeuna urang samarangan hirup nya prinsip urang jalma nu beriman mah kudu boga prinsip engke kumaha ulah kumaha engke. Lamun jalma gaduh prinsip kumaha engke ciri seuleudeng nya ciri jalmana tidak pandai memperhitungkan ya akibat baik dan buruk marukanan kumaha gitu. Ini nah pertanggungjawaban urang teh pan meureun nya dunia akhirat matakan omah lamun urang seuleudeng dina usaha asal kaparaban we anak jeung pamajikan asal kapakaian we anak jeung pamajikan asal kaimahan we anak jeung pamajikan asal kapambelikeun kendaraan umpamana kenaelah tina nagares duit kantor ge kenaelah tina ladang umpamana teh mah ngurangan takran mun pedagang teh kenaelah tina ladang istilahna jadi lintah darat itu bisa teh mah atau kenaelah jadi hasil tina korupsi ge lamun pejabat teh teu kenging kitu jalma nu beriman naon sababna awas idza dakhalal halal kharajal halal wa idza dakhalal haram kharajal haram. Di mana-mana nu asup barang halal
maka nu kaluarna oge bakal deui. Hartina di mana nu dituang, nu dileueut, nu dipake ladang anu halal, maka nimbulkeun reaksi positif. Ya, karena pikiran orang teh bersih, karena hati tenang, karena ibadah jauh-jauh, lamun nu dituang barang halal. Tapi sebaliknya wa idza dakhalal haram kharaja haram. Di mana-mana nu diasupkeun barang tina ladang haram, maka nu kaluarna ge haram deui. Hartina di mana-mana nu didahar, nu diinum, nu dipake napakah, nu dipake kiswah, nu dipake maskana, itu ieu ka anak jeung pamajikan teh teu dipikirkeun tina ladang haram ge gabres we eta teh nya sok nimbulkeun efek akibat anu negatif deui. Dan nu didaharna barang haram reaksina ge negatif deui. Lamun nu didahar barang halal maka reaksina positif. Itu dah ai hasil mah kumaha nu dipelapan. Melak pare nya bijil naon? Pare. Nya kitu melak bonteng nya bijil naon? Bonteng. Artina melak hade bijil hade, melak goreng mah nu bijil nya goreng. Kumaha nu dipelapan aya nu dihasilkeun mah teh. Pirakunya melak pare bijil bonteng. Di mana bijil nah gitu. Nya kitu hasil mah kumaha nu dipelapan. Kan kitu faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ya, singnya kana diri, singnya ka keluarga, ulah samarana, ulah dua prinsip asal seubeuh beuteung padulit teuing nya, duit juri sugan ku aing duit dahar ulah. Jangan beriman teh kenging itu. Kecuali jangan teu iman mah, da teu iman. Nya itu darah rasaan meureun boga keyakinan hirup teh di dunia wungkul maot sabada nya hirup deui sabada maot teu yakin kana baas kebangkitan kubur meujeuhna we abrug dina pakupuran ajrak dina paroratan tunggu di parucakan di pake jelema nu kufur mah komo teu percaya aya pangeran mah ateis komunis mah rek kumaha wae beda keberangkatanna tidak ada kepercayaan ya kayak orang mah pan yakin aya akhirat setelah dunia, yakin ayana alam abadi setelah alam fana, yakin ayana mizan hisab perhitungan amal. Maka kan perhitungkeun ulah boga prinsip kumaha engke saya ulah ciri jelema beriman mah prinsipna ulah kumaha engke, tapi engke kumaha ya kumaha ya itu ku anfusakum wa ahlikum naro, jaga diri anjeun jeung keluarga anjeun tina api. Termasuk upaya bentuk keseriusan urang ngajaga diri urang jeung keluarga tina api neraka teh eta dina naon anu di jadikeun resiko kebutuhan keluarga omat nya ulah tina hasil ladang maisha kasab usaha anu diharamkeun ku Gusti Allah nya. Sok mengalah karena tergantung profesi ya, yang profesi nu saralae kumaha abdi mah tos salat duha teh dan profesi na abdi mah dongdot. Nah dongdot tos salat duha teh eta pantes teh salat duha. Berarti berentong profesinya teh ulah kan hari itu gitu ya. Itu lucu amat ge salat duha gitu kalakuan. Nah, di antara ciri amal ibadah orang ditampi cenderung ya maka cirina sanggeus eta amal sae teh disusul ku kasae itu nya alamati qabulil hasanat fa'lul hasanat ba'daha alat tawab. Di antara tanda-tanda ciciren nya itu ditampikna amal kasayan di mana urang midamel deui kasayan sabada eta kasayan. Urang salat geus beres salat disusul ku wiridan, ciri salat urang ditarima. Beres wiridan disusul deui ku ngaji Quran, ciri wiridan urang ditarima. Beres ngaji Quran disusul ku silaturahmi, pan saya dewa silaturahmi teh ciri tah ngaji Quran urang ditarima terus we nya. Tapi lamun kitu mah salat di salat berjamaah di masjid ngan balik teh nukeurkeun senang saya teh. Imah wati iman goreng hari balik mawon halus jadi mau balik salat berjamaah teh bawa
salat nanti diterima. Naon sebabna da geus digawe alus teh kalakah ditutupkeun ku kago. Ya, itu awas. Apalah artinya sah cek fikih namun tidak diterima. Ya, itu ya, target pertama ibadah teh ukur sah na ku fikih ngan sanggeus diukur ku fikih sah lah sebab cumpon syarat rukunna tah omat teu cukup ku sah ngumpul ibadah tapi urang kudu ganu kamelang diterima moal amal ibadah teh. Nah, ciri diterima eta kudu disusul deui ku kasae saya nyata fikih teh susul deui ku tasawuf. Teh ya jadi urang ibadah kan kitu nya nyusun aduh tertib dina Islam teh nya urang ibadah yeuh. Tang tugas urang hirup teh bener pokona mah ibadah nya dagang teh kulina eta mah tugas penunjang dan tugas pokona mah ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Urang diciptakeun ku Allah jin jeung manusia teh diciptakeun ku Allah jangan ibadah. Beri tugas pokona ibadah. Ngan lain ulah dagang ulah tani lain ulah kulit sak dagang tani kulit ngan niatan dagang tani kulina jangan dukung karena kalancaran ibadah dan tugas pokokna mah ieu ya urang dahar rek ngadahar sangu dahar teh pan beureun ngadahar sangu pokokna mah lain ulah make piring jeung senok mangga da eta mah fasilitas ngan ulah dugikeun ka ieu senok jeung gelasna senok jeung piringna diperebutkeun tapi ai sangu jadi pokokna tapi ka aur-aur teu dadahar tapi geuka di dahar mah teh uji teu lucu jelema marebutkeun senok jeung piring tapi kendak ngawur-ngawur sangu ya keunteuna naon marake fasilitas tah dagang tani kuli tapi niatan jangan ibadah salah kacida lamun jelema dagang aktif ya tani rajin kuli giat tapi babakana ibadah saka hayang saka daek saka inget kata sebagian menjungkir balikeun nilai-nilai kuduna nya ibadah dijadikeun naon tugas pokok kalahkah dijadikeun tugas penunjang hari tugas penunjang dagang tani kuli dijadikeun tugas pokok zolim tapi jangan kitu sebenarnya sebabna wa tusyai fi ghairi mahalli sebab geus merenahkeun di perkara lain dina tempat ya jadi nu zolim teh lamun diukur ku takrif ya teh kitu kopiah teh di dieu tah dan namina ge kopiah teh di bahasa Arabna wadahullu cenah nya di dieu jadi lamun kopiah di teh di dieu hadir ieu mah kalakah kitu nya dina tukur lain tempatna dolim eta sebab waktu syekh beri mahal nempat kerja perkara lain dina teparan ya sorban datang di dieu atau nanti diundangkeun ka dieu di makalah kali begitu dina cangkeng lain tempat nah doli ya kan gitu bener kan kudu nama kemprangkeun teh ibadah nu sajeuna mah da penunjang kitu nya ieu mah ibadah camba mah marah teh gitu kayak gitu bener ya bahasa ulang eta ya bahan renungan ya nah, jadi soknya, jadi sabada orang sholat duha teh mangga bari ka istighfar kunaon tergantung si kontrol, tergantung situasi, kondisi dan profesi masing-masing. Bari katungkul ku ilmu sae dalilna falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fid din. Anu geus beres salat duha teh katungkul ku ilmu dalilna eta surat At-Taubah ayat 122. Sabada salat duha teh da abdi mah bari ku ibadah deui we. Dalilan atuh surat naon teh Az-Zariyat ayat 5 wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abdi mah satos salat duha teh umpamana teh mah da profesi abdi mah dina dagang tani kulit halal tapi nya sok mangga dagang sok tani sok mangga karuli kadinya halal mah sabada salat duha teh aya dalilna lamun geus beres salat urang meunang dagang kitu aya fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah surat Az-Zumar ayat 1 sadayana aya dalil ya nganu dalilna teh sama geus salat
geus anggeus salat duha teh itu nyolong urang itu teu dianjurkeun dina Al-Qur'an ya aya kitu mah anggeus salat duha teh ku ngelak sibuk katunggul ku ieu ma'isyah teh eta fa idza qudiyatis shalat kali surat al-jumat ayat 10 fa idza qudiyatis shalat ketika selesai usai salat dilaksanakeun fantasiru fil ardi geus beres masalah fantasiru sok menyebar deui fil ardi di permukaan bumi da bumi teh tidak selebar daun kelor tempat anu ku Allah dijieun yang tempat urang ikhtiar teh sok sanggeus beres mah salat nah fantasiru fil ardi bertebaran deui urang kidul ka kidul urang kaler ka kaler urang kulon ka kulon urang wetan ka wetan mangga kadinya bertebaran di permukaan bumi ieu wabtahu min fadlillah tareangan tina fadol karunia Gusti Allah. Nah ku jalan dagang tani kulit sok asal salat. Cenah eta mah salat Jumat, eta mah panganjuran salat Jumat, di mana salat Jumat menyebar deui nya secara iktibas mah tiasa sanes kana salat Jumat wae. Sanes salat duha ge sok teh urang rek dagang mah dalian lagi ieu sah. Ya ida kudian salat duha. Ya fantasiru fil ardi daralagan itu tukang dagang. Itu berenanya sadaya ge aya dari ya. Nah, ayeuna urang lanjut ngan kumaha cenah kanggo nisbat jalma anu berpotensi kana eta nu tilu. Aya pertanyaan deui. Ya, hari ieu mah pan tergantung sikon teh situasi kondisi aya profesina ahli di bidang ilmu banyak saya SD kalau ilmu anak abdi mah profesina kana ibadah itu ibadah deui mangga abdi mah profesina kana maisha lamun teu aya usaha pisan mah atuh kumaha meureun nya anak pamajikan manyun meureunan dalain pengeret perlu diparaban abdi teh nah mangga nya tergantung profesi ngan kumaha ieu mah lamun nisbat kanggo jalmi anu berpotensi kana eta nu tilu teh karena ilmu berpotensi, karena ibadah berpotensi, karena ma'isyah dia berpotensi. Naon cenah potensi teh kitu nya. Potensi teh kemampuan yang mempunyai kemungkinan untuk dikembangkan. Itu cenah. Kamakola KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia. Jadi kemampuan yang mempunyai kemungkinan untuk dikembangkan. Nah, nisbat kanggo jalmi kumaha tah anu berpotensi kana nu tilu eta. Kumaha berpotensi kana nu tilu eta teh? Ilmu boga bahkan loba. Ibadah bisa bahkan kaduga. Ma'isyah oge nya kahirupan aya bahkan kaya. Wah, ieu mah nya aya penjamin gitu nya. Ilmu ngitung ilmu boga bahkan loba. Ngitung ibadah bisa bahkan kaduga. Ngitung ma'isyah ge aya bahkan kaya. Jadi berpotensi. Nah, pikeun nisbat jalma anu berpotensi kana nu tilu ieu mah pertanyaanna mana yang lebih baik untuk dikembangkan. Ini pertanyaannya. Ya. Itu hari anu teh berpotensi kana nu tilu mah misalnya teh mah hanya potensina teh kana ilmu, nya ka istilah ilmu we. Berpotensina ieu mah hanya kana ibadah, kana ibadah deui we. Berpotensina hanya wungkul kana ma'isyah, kana ma'isyah we. Tos salat kumaha teh. Ngan ieu mah kumaha pertanyaanna lamun jalmi berpotensi kana tiluanana. Itu maka eta pertanyaan mana yang lebih baik untuk dikembang saya nu mana di antara nu tilu gitu ya. Nah eta mata kamakalan Nabi ini dina ujung bait anu tos kalangkung wahtaronal abdola cenah nih kudu milih temenan anjeun kana mana nu leuwih afdol kudu milih temenan anjeun kana mana nu leuwih utama ya. Nah, teh teh wahtaronal abdola teh anu berpotensi kana tiluanana, anu tidak berpotensi kana tiluanana mah nya eta sesuai jeung bidangna we. Entong dipaksakeun lain bidang dagang, misalnya hayu dipaksakeun dagang ada dulu. Lain berpotensi kana ilmu dipaksakeun hayu misalnya ngajar, ya, engge teh bisa-bisa, ya, nyasarkeun batur teh.
gitu ya. Jadi ai nu berpotensi karena satu di antara nama nya sesuai jeung bidang kan ilmu kumaha menjalmi berpotensi kana tiluanana gitu. Maka eta waqtaronal afdalah gitu. Pilih saya lamun berpotensi kana tiluanana mana nu leuwih utama nya mana atuh kitu bener pertanyaan nu leuwih utama di antara tilu. Nah saya keneh ka istighol katunggu ku ilmu, nah saya keneh ka istighol ku ibadah, nah saya keneh ka istighol ku maisha yang kehidupan. Nah nya nu mana di antara tilu eta nu langkung utama ya, hayang terang teh mana di antara tilu eta nu langkung utama hayang terang teh hah hayang nya mantap ngararaji hayang terang bener. Kira-kira teh yang terang mana naon teh ka dia tuh ya barali ke heula secara lisanul hal mata darong kabeh ge meureun hayang terang ya saudara mah tuh kudu taros deui teh mah basa basi basa basi tuh ya. Nah ya mana di antara nu tilu ieu nu paling utama sadaya ge sae ngan mana nu langkung sae ya. Nah mun hayang terang punten dia nya itu pilih teu akur jeung kahayang urang nya da ieu mah panaroskeun mana nu langkung sae pada dasar sadaya ge saha sae nya nu langkung sae nu mana sungguh akan aku katakan sejujurnya. Nah naon cenah itu nu afdol teh daya deui cenah bahwa wal istighol bil ilmin nafi di antara nu tilu lamun naros mana nu langkung utama kitu nupang saya nama ka istighol katungkul sibuk ku ilmu numan. Wah itu mah bongsinah we kalau sapopoena ngajarin gini pan tadi ge hayang terang di wartosan kitu nya teh sok kadang-kadang kieu teh serba salah. Ceritakeun zakat deh yang dibere. Teu dicaritakeun beureum kudu. Jadi ceritakeun kadang-kadang jika kesana teh yang dibere. Nya teh serba salah wae. Kurang-kurang nama nya loba nyeri hate kieu. Kitu salah kieu. Kieu salah kurang-kurang nama nya kurang-kurang. Pas jelema fakir serba salah nya. Masyul fakir wa kullu syai'in diddu. Ya, lempangna jelema fakir mah kitu sagala rupa perkara teh sok jadi lalawananana. Maksudna mah sok serba salah. Ya, kira lempang jelema teu boga mah serba salah. Make baju goreng diomongkeun dasar fakir bau kieu. Tuh make baju goreng diomongkeun dasar fakir bau. Make baju alus diomongkeun bisa teh baju make alus kitu biasa ge bararau aya make alus buat tina jemuran teh mah make baju alus diomongkeun alus ku alusna ajarkeun teu meunang nyolong atona kitu meunang nyolong ge pamane bisa teh goreng ku gorengna diomongkeun alus ku alusna dicaritakeun sing sabar memang kitu jelema fakir mah sok serba kos umat Islam di akhir zaman serba salah. Cicing disebutna teh cicing aya gerak disebutna teh terpapar paham radikalisme galak sautik wah radikal teu serba salah aing mah kudu kumaha teh. Cicing salah, gerak salah, mundur salah, maju salah, mundur kena, maju daripada kena we mending maju mundur kena, maju kena, kena mending maju we bari kena ge pung. Cicing salah, nyarita salah itu dari jelema nya katakan daripada keayaan itu cicing bari salah mah meuning keneh keayaan nyarita sesuatu yang benar lah sok kadinya nya keun disalahkeun ku jelema mah teu jadi masalah asal ulah disalahkeun ku Gusti itu geus lah mah bingung mah yang tadi penting ku jelema mah ribu sebab jelema mah loba versi nah
matakan tong loba ting tanya ka jelema nu akhirna urang teh loba ngahulang nya teh urang rek kawin nya eta we kawin teh geulis teh nya tanya ka si ieu geulis cek si ieu mah tanya ka si ieu goreng cek saya teman gitu mah nya tanya cek si ieu teuing nya jadi bingung tungtungna urang tungtungna kitu nya cek si itu geulis teh tapi cek si ieu ada goreng teh jadi loba teuing nampung aspirasi ti batur teh kitu tungtungna mah bulukan teh kawin-kawin. Aing nari masaran mah ngan ulah terlalu terpaku teuing kana saran jelema. Naon sebabna? Da jelema mah beda-beda rambut sama hitam pendapat akan jelas berbeda. Jadi lamun urang dibingungkeun teuing ku opini gitu, urang jadi tungtung nama rek kumaha berjuang atuh. Eta. Nah, asa. Takang maju we nu penting mah bener cek Allah, bener entos. Sarebu jelema suka dek ngabudak ngagogoreng bodoh teh da urang ibadah ka manehanana ka Allah kitu sok tenang keur hirup kitu mah loba ngahulang mah nya awas ngukur bener mah ulah cek jelema tapi kudu cek Gusti naon sebabna bener cek jelema mah rela tapi bener cek Allah mah mutlak harga mati bener cek Allah mau bisa ditawar deui bisa digoyang deui nya wadi galeun teu wadi ulah galeun bener cek Allah tapi wadi bener cek jelema mas roh eta emot kana riwayat Syekh Salman Al-Farisi Syekh Salman Al-Farisi seorang sahabat Rasul itu anjeunna rek muji nya bener cek jelema relatif nah nya teh rek muji anjeunna teras we niwarangan ka gulam ke pelayan ya anu urang kali kene coba jangan itu bawa himar urang jalan-jalan jeung bapak Syekh Salman Farisi dulunganana ya bawa himar lanjut ya terus naon itu eta himar ditumpakan ku Syekh Salman Al Farisi dituntun ku eta gulamna budak teh pelanggan ngaliwat kaji kaom cek eta kaom kumaha ngarewosna dele eta ieu contoh kolot nu teu nyaah ka budak ieu contoh kolot anu teu nyaah ka budak ari kolot keur nangkring diuk cenah luhureun mah ai budak titah naon nuntun kolot kapoe cek eta kaum kakupingan ku Salman Farisi dah salah nih ya cek kaum eta mah bapak nu tumpak ujang nu nungtung urang balikeun ieu aya mah ujang nu tumpak cenah kira aku pangapunten kan pelayan beunanya keuna bapak nu naon nu nungtung ujang nu tumpak tadina mah mungeun teh budak teh nya da hormat meureunana ka dunungan nya tapi dipaksa aya sok teu naon tumpakeun eta bulan di dieu nya teuteun eta ke Salman Farisi padahal mah dunungan bos gitu kan ngaliwat deui ka hiji kaum lain kaum tadi ka kaum kadua kumaha cek kaum nu kadua ieu contoh sampel budak belegu ieu contoh sampel budak belum piraku eta budak nangkring diuk di luhur ai kolot di badega ditah nongtun teu sopan teh teu ngadang sakola sugan budak kitu itu salah cek kaum eta mungkin cek kaum tadi mah kitu teh bener tapi cek kaum ieu justru salah kakupingeun ku Salman Al-Farisi ya salah kenanya ujang nu tumpak bapak nu nungtung ke cek kaum ieu mah mun dah kumaha deui atuh cenah juragan ya ayeuna mah cenah urang naon urang tumpakan we atuh kuduaan lah bapak tumpak ujang tumpak cenah duanan urang tumpakan ieu mah teh lah dari tumpakan ku salah siji masalah wae cenah geuningan ya
itu mana tumpakan khusus salam polisi tumpakan pada hari himar mah berenangnya gitu sahana pun kuda hari kuda itu pakan keduaan nih majena hari himar mah kan berenang perawakanana kecil ditumpakan ku kolot yang budak duaan boncengan ngaliwat kayak di kaum kumaha cek komentar eta kaum tah ieu jelema teu mikir teh nyaho himar cenah kendaraan leutik ditumpakan kuduaan dasar teu boga peri kehewanan salah deui wae kakupingan ku Syekh Salman Al-Farisi jangan salah ini tuh pangan urang ayeuna mah geus lah urang tuyul we kuduaan urang tuyul kudu tungtungna mah Syekh Salman teu numpak nuyun nya ulamna oge teu numpak nuyun dituyun duana ngaliwat deui ka hiji kaum kumaha cek komentar eta kaum cek eta kaum nah ieu jelema teu mikir teh pan himar teh hewan jenis kendaraan ari tibang dibawa dituntun kitu eueun numpakan saurang-urang kaca rek naon dibawa problem sugan cenah cek Syekh Salman Farisi jangan salah deui wae kudu kumaha urang atuh ditumpakan ku bapak dituntun ku hujan majarkeun bapak teu ngeunah ka anak ka budak ditumpakan ku hujan dituntun ku bapak aya deui nu komen majarkeun teh cenah budak berbukan jadi salueur ditumpakan ku duaan cenah dasar jelema teu boga pri kehewanan dituntun ku duaan cenah majarkeun teh rek naon dibabawa kendaraan aya ditumpakan kudu kumaha deui cenah urang nah jadinya kakak ditarik kesimpulan ku Syekh Salman Farisi bener jadinya teu salah ukuran bener cek jelema mah rupa mata kan ulah ngukur bener cek jelema lah lieur kana otak ya mata kan bener mah kudu cek Gusti Allah harga mati teu bisa aya ya negosiasi deui lamun geus berhadapan cek Allah belum cek Allah hejo cek Allah konen ya lamun cek Allah inna dina indallahil Islam tuh agama nu diridhoi kami cek Allah ibarat Islam entos eta we patokan mah sanajan aya nu kuceluk rek mangaruhan keyakinan bahwa semua agama benar padahal teh kiai mungkin udang pikeun ka segede tampil sudah make sorban pikeun nyeser kana tangan sudah make jubah jeung gamis pikeun ka meber carpos Batman Superman tong didengek sarjan ke ibatar kumaha ge lamun geus nada-nadana bertentangan jeung pernyataan Allah geus tegas innallahil Islam bahkan wa may yabtaghi ghairal islami dinan falyuqbal fil akhirati minal khasirin jika memilih agama selain Islam maka rugi di akhirat kalamat curug termasuk kelompok ilmu rugi mau diterima agama selain Islam itu aja Allah celuk kayak Islam liberal nyebutkan semua agama benar dienge kuliah tai itu beres cuman ya itu lah leuheung nu komen teh zaman ngarti nya kadang-kadang nu bodoh ge perkara romen karena kami jadi tambah liur ka urang teh matakan supaya ulah liur kumaha tong nemong teuing omongan jelema entos pecak kadelan naon firman Allah jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal emot kana wasiat pun ramah almarhum Allah yarham al-maghfurlah ya sunnah bin Hashim jadi pondok pesantren itu kantos ditaros ku salah satu alumni cek eta alumni mama kunaon cenah itu jadi lieur itu aya itu ngaku Islam ieu ngaku Islam tapi itu kieu beda-beda cenah lieur cenah mama bedah kumaha abdi cek eta alumni ngaros ka pun ramah kumaha cek ramah ya itu pun ramah nyarios we kieu atuh derek teu lieur kumaha da kusianu ditemong kolecer gitu bahasa sepuh antara make Quran antara make hadis bahasa teh nah teh nanti istilahnya jika sederhana tapi mengandung pemikiran anu luas arek teu lieur kumaha atuh dalam mun ditemong ku maneh naonna kolecer pan kolecer mah watakna muter lamun urang ningali kolecer nah bisa ngajolong jadi kada kumaha tuh cenah mama tong ditanya kolecerna lieur cekelan we tihang kolecer sing bagus namun nemong teuing kana opini pendapat ti jelema mah rupa
cek ieu kudu kieu, cek ieu kudu kieu, cek ieu alus tapi cek itu mah goreng, cek itu alus tapi cek ieu mah goreng. Lieur kan otak. Teh otak entos we tong ningali ting kolecer ibarat pendapat jelema mah itu bisa dicekel atuh eta mah ibarat naon nya. Nah, jadi entos we kembali kan nyeun jelema. Ulah loba ting dibingungkeun ku omongan jelema tapi urang kembali we kana cariosan nu nyeun jelema saha Gusti Allah wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafar. Beres titik segala patong paruti. Terus gitu ya. Nah, patokan dah insyaallah lah. Ya, nusok ngawas mah moal lieur, moal. Nusok lieur teh keur mah loba nu ngalilieur, hayu tara ngaji deui. Ah, geus stres. Jadi ngantung bae memang usum. Ya. Masya Allah. Kembali karena pokok permasalahan tadinya, kumaha lamun jalma anu berpotensi karena tilu-tiluanana, maka jawabanana waqtaraunal afdola, pilih anu lebih utama. Mana anu lebih utama teh? Tas dicarioskeun piye? Al istighol bil ilmin nafi di antara nu tilu, sadayana ge nu tilu teh sae. Ngan padi mah naroskeun mana nu langkung sae. Tah dicarioskeun omat ulah salah paham ya. Nyaeta naon? Al istighol bil ilmin nafi yang terbaik. Katungkul ku ilmu manfaat nu paling sae tinimbang ibadah, lebih sae katungkul ku ilmu manfaat tinimbang maisha. Tapi sanes berarti maisha jeung ibadah. Ya, awo. Mah berbicara af'al takdir. Sepertos Nabi Rasul sadayana ge mulia, moal aya diangkat Nabi Rasul hina atuh sadayana ge mulia. Ngan mana nu paling mulia? Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah pemikiran TK, ulah Nabi Muhammad disebutkan paling mulia, berarti nabi-nabi nu saja hina dong. Pemikiran TK. Nanti ini ceritakeun sadayana Nabi Rasul mah moal aya nu diangkat ku Allah jadi nabi jeung rasul. Nah lamun naon mah hina mata diangkat jadi nabi rasul. Mulia sadayana oke. Ngan lamun naros mana nu paling mulia? Jawabanana kan jujur nabi urang sadayana. Sadayana Nabi Rasul sabar, ngan saha nu paling sabar? Nabi urang sadayana. Sadayana Nabi Rasul hilim, saha nu panghilimna? Nabi urang sadayana. Ya. Nabi Rasul sadayana ge gararanteng, moal aya Nabi Rasul nyunghid. Ganteng sadayana ge, ngan mana nu paling ganteng? Nabi urang sadayana. Nah, cerita nu pasahorna mah geuning nu ganteng teh Nabi Yusuf. Nabi Yusuf mah didohirkeun ku Allah ka kasepanana. Ari kanjeng Nabi mah katutup ku cahaya keagungan. Padahal mun ngitung ganteng mah ganteng Nabi ini urang sadayana jeung Nabi Yusuf we. Komo dibanding jeung urang malah nyarakeun. Sing Nabi Yusuf kaon terus mah. Jadi mana-mana jeung urang. Tapi aya we jelema stres deui wae nya. Memposisikan Nabi itu cenah mulia, tapi cenah ranking kelas sabaraha lupa muliana saluhur Nabi cenah mulia teh Iwan Fals. Masya Allah eta abang cenah pendukung ini ka Iwan Fals dijadikan ranking teratas bahkan kanjeng Nabi. Loba cenah stres teh. Liur kan otaknya teh. Mun mikiran jelema mah. Ya. Kita kan kembali kan ekonomi jelema insya Allah. Moal ya. Ya. Ibarat bahasa sepuh tadi mah tong ditimong kolecerna cekelan sini pasti wa atasimu bihablillah tadi teh nya nah jadi nupang abdolna eta istighol ku ilmu nya nah ieu istighol ku ilmu teh nu disebutkeun lebih utama so teh lamun nyaeta naon teh istilahna ya lamun di eta lembur misalnya mah seueur nu sanesna oge ngan kumaha lamun di eta lembur teh eueuh deui iwati saurang-urangna anu membidangi kana keilmuan teh iwal eta ustad teh aduh krisis ustad di lembur abdi ya pada itu di daerah teh nya krisis orang alim krisis ustad ya lebih ganda kita ieu eta ustad ku itu ku ieu pada make ngapoe eta ustadnya ada ku hiji-hijina ya ayo deui di lembur teh gereyak ustadna teh
bakat ku loba-lobana nepi ka perbuat eta tahlilan. Perbuat naon? Objek kan? Proyek. So, tah kumaha lamun di daerah misalnya mah orang alimna teh jalma anu bembidang kana sisi keilmuan teh kur eta-etana sadaya teh nu liat teh eta biasa dianalkeun. Eta mah lain anu pangutama kudu istighol bil ilmi gitu mah lain abdoli eta mah ta'ayyana lain utama deui zaman kitu mah tapi ta'ayyana tangtu kudu ilmu we entos tama tong mikiran naon ari ustadna kudu hiji ulah ieu mah geus bukunya ustad di lemur teh kudu hijina bisnis dia teh ustad tuh Jumat libur pengajian pre kemana ustadna proyek kacau hari gitu mah ustad seueur teh ku urang oge nya sanes awon ustad bisnis mana ya ngan kira-kira atuh entos urang bagi tugas dan bisnis mah loba ieu komo bari ustadna kakurangan komo bari ku hiji-hiji mah betan entos we istiqomah bidang eta we geluti ya itu entong pipilueun ustad ku hiji-hijina nu diandalkeun teh pan beunang aya nu gering masyarakat teh minta dijampe ku ustad aya nu mau aya minta ditalkinan ku ustad dimulai ngamanian itu geus larupana teh nya gitu aya nu nunjukna ustad deui wae ustad teh minang eueuh dan mamawamak wae ustad nya kalau daftar jadi caleg ada jadi kacentang gitu ya. Untuk ya jadi eta teh sok jadi nanti ngalengitkeun wibawa ya hari kitu mah nya sawaktu-waktu mah ulah difokuskeun da bidang ilmu mah teu nya teu ustad mah ngalek kitab we ngajar we gitu nya kumaha cenah anu profesina pedagang mah jurung kan sok bapak mah kitu da pedagang jurung ka pasar bapak mah da petani jurung ka sawah bapak mah da tukang kulit jurung ka ditu jadi karyawan ari Pak Ustad mah ustad mah kieu we atuh ustad urang bisnis untuk kerja ustad masa kamu ustad bisnis halas deh udah ngaju jurung ustad tah bisnis mah kiai di jurung-jurung kita bisnis amat ya bahaya lamun kiai kabeh dijurungkeun kita bisnis bahaya naon bahayana intih lamun kiai geus turun kana bisnis bisa kaelekkeun ahli bisnis nah kiai mah boga wapak hayu boga doa jetu teh jadi lamun jualan ke pantewannya nawar murid-murid nanti sieun kawalah gitu eta kan mau tereh lakukan teh dagang kiai seperti udah dijurung-jurung kiai dagang tong saingan berat eta entah kiai mah ustad mah mualim mah geus istiqomah dina ngajar nya ngan ndorek dagang mah jurungkeun bahkan anterkeun doa jeung anjeun mah tukang dagang ulah milutan saya ka saya mah ngaji bae teh naon deui atuh nya anjeun mah tukang dagang sok we ya jeung dagang didoakeun si hasil sing barokah nu tani jurungkeun ku ustad ulah ustad milu tani nya entos jurungkeun gitu nya sok tararani gitu nya didoakeun mudah-mudahan sing berkah tanina itu nu kuli jurungkeun ku ustad ulah ustad nu kuli nya jurungkeun nu kuli anteur ku doa gitu nya nah, jadi ari eta ustad kumaha atuh pan beureun ustad ge perlu dahar ya atuh beureun lamun teu kasab pisan beureun kumaha sawaktos-waktos mah mangga ngan ulah dinahakeun teuing gitu nya itu nah eta kumaha atuh pan keperluan ustad beureunan atuh pan tadi geus ngadoakeun udah laragan geus ngadoakeun tani geus ngadoakeun nu kuli sok eta doa ustad geus hasil operan atuh jadi gitu pas main bola nya operan ini atuh pan beureun kitu aya jaga gawang terus teh aya nu bek aya nu penyerang udah jaga gawang bakal ku semangat nyerang ini langsung kayak kumaha mun aya
serangan balik. Gol terus deh. Iya main bola wes sok gerak tapak urat sakitu tidak. Geus kiai mah jaga gawang terus wah penyerang bisa naon. Nah gitu ngan awas ulah bola bunuh diri kan. Gawang sorangan asup. Nah gitu. Nah begitu gas gitu. Ya kiai nama komo kurijina deui mah sing istiqomah ulah terjun kana dunia bisnis sae nama. Ya lo pakai mana ratna batan tos teh jurungkeun anu usaha anu ahlina jurungkeun cara rame ahlina gitu doakeun geus hasil mah paneureuna tidak geus sugan teh kaingetan sugan gitu. Jadi cilingit kieu. Apa kurang teh kudu diingetan bener nya. Teh kitu nya paling paus Ustaz matong cenah berpikiran pokona ngajar we ngan urang dan marusak kumaha urang pikiran dan atuh kirim ke bean kitu nya operan atuh lain mah nya ngomong main bola 1-11an tapi geus menang bola teh dibawa balik kemana teu seru operan atuh kan demi ke-11 beda posisi tapi satu visi jeung misi insyaallah indahna organisasi itu gitu. Lah camplang yang menang sorangan. Gitulah ya. Nah, jadi kanggo berhubung paling utama mah istighol bil ilmin nafi, komo anu kaayaan kur hiji-hijina ustad didinya maka entos we istighol ku ilmu nafi. Sing yakin insyaallah milik rezeki mada moal pahir. Ya, komo yakin kana firman Allah mah ya wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jelema nu bener-bener takwana maka Gusti Allah bakal kaayaan dibere jalan keluar nalika boga menghadapi satu permasalahan jeung bakal diberi rezekian ku Allah ti arah-arah nu teu diduga-duga. Ya, kadang-kadang kiai jeung usaha usaha mah kayak istilah naon bulan ngora bulan kolot ustaz mah kadang-kadang ngora kolot aduh dia mah aya ustaz kan bulan kolot ustaz apes Masya Allah ya naon sababna pertanyaan berikutnya naon sababna ka istighol ku ilmu nafi katungkul ku ilmu nu manfaat make levelna nu leuwih utama batan ibadah nu sajian batan ma'isyah neangan kahirupan naon sababna penasaran abdi mah bisi pajar jijieunnan ta ustad teh abungsina pagaweanna sok ngajar di agul-agul dengan ilmu bisi ya itu hanya isapan jempol bisi hanya basah basi naon sabab nah ieu istighol ku ilmu nafi make dianggap numpang utama-utama na batan ibadah nu sanes batan ma'isyah neangan kahirupan ya nah hoyong terang teh jawabanna hoyong mah tak ngaos oge nya nah gitu mun hoyong terang diwartosan sanes kusimkuring tapi kuki nazim diwartosan mantap ka istighol ku ilmu manfaat lebih utama batan nu sejena hatta jeung ibadah jeung ma'isyah we utama kene eta saya nama kitunya anu memang komo berpotensi na tadinya mah komo anu kur hiji-hiji mah ustad didinya ulah ka mana-mana entos we berkecimpung dina dunia ilmu we nya sebab eta nu pang utama nah hoyong terang naon alasanana maka lol weh matlab berikutnya tah akhirnya memasuki kana matlab baru ya matlab naon matlab fi fadlil alim itu masuk matlab tuntutan nu mana dina ieu matlab ieu teh bade nguningakeun kautamaan seorang alim kautamaan seseorang jalmi nu ngarti nu ngartos nu faham kana masalah ilmu agama maksudna ya gitu. Nah, ieu kautamaanna bade diguningakeun dina 3 bet ieu, bet ka 83, bet ka 84, bet ka 85. Nah, ieu kautamaan alim aya dina 3 bet ieu bade diguningakeun. Nah, ngan sabada teh unur tina matlab anu ka sabaraha berarti teh. Jadi tos matlab kelima nya, berarti itu matlab kenapa?
Ya, mata genep nguningakeun kautamaan alim dibuat dina 3 bait teh ieu nu dilogatan tadi baitna. Nah, cenah bisi ieu nya alim we nu diuturkeun ari muta'alim, ari anu ngajarna, santrina, jamaah pengajianana, muridna boga kautamaan teu. Aya Islam adil. Mungkin sabada matlab fi fadlil alim, mungkin disusul berikutna matlab fi fadlil muta'allim. Tuntutan anu ngabahas tentang keutamaan jalma nu sok dialajar memahami ilmu agama aya sabaraha ngaji nah santri nya nu rawat inap nya nah jamaah pengajian nu rawat jalan nya seminggu sakali panjenengan murid nya rawat jalan nah eta aya keutamaan mungkin diuniakeun dina matlab berikutna fi fadlil muta'allim ngan betna mung 2 ge matlab fi fadlil muta'allim mah bet ka 86 jeung bet ka 87 nya itu tak mungkin disusul deui ku matlab berikutna matlab nyarioskeun naon fi ba'di fawaidil ilmi wa mafasidihi matlab berikutna mungkin bade muniakeun sapalih fawaidil ilmi kautamaan ilmu jeung sabalikna naon muniakeun mafasidihi pirang-pirang bahayana ilmu. Jadi ilmu dari satu sisi aya manfaatna, di sisi lain kurang-kurangna bisa ngarahkeun nama bisa jadi nimbulkeun bahaya. Tah teh uniakeun dina 16 bait ketemu komo kira-kira. Nya matlab fi ba'di fawaidil ilmi wa mafasidihi mah matlab nu rek nyarioskeun kautamaan sapalih kautamaan ilmu jeung mafasid ilmu mah 16 bait mungkin diuniakeun ti bait 88 di bait 113. Tangge deui seru deui ka ditu. Dina matlab berikutna bakal diuniakeun matlab fi dzikri alamati ulama'il akhirah. Dina matlab berikutna bade diuniakeun matlab nu nyarioskeun tentang naon wae tanda-tanda ulama akhirat. Ketiknya bisa kanyahoan ulama akhirat mah cirina kieu. Berarti nu teh kitu ulama dunia. Bahkan lebih seru kayak itu mah. Matakan setiap episode jangan ketinggalan saya. Buntung ini. Ya, Masya Allah. Tah, matlab dina nyarioskeun alamati ulama il akhirat. Aya ulama akhirat, aya ulama dunia. Ari ulama akhirat mah ulama anu diantis ku Gusti Allah, dipuji, dieluk-elukan, ya, dimadah ku Gusti Allah dina Al-Qur'an. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Tah mun dipuji-puji eta ku Gusti Allah dina Al-Qur'an mah ulama akhirat. Ya, gitu. Nah, ari nu lain ulama akhirat mah ulama nu hanya mikirkeun dunia we, keuntungan dunia. Nu penting mah, ya. Bener betul becitret, nu penting mah jabatan tinggi, nu penting nama misalnya income pemasukan gede, nu penting nama yang pemasukan kas yang negara gede, dipikirkan teh urusan beteng, hari urusan agama ongko ulama, tapi urusan agama hancur-hancuran, diantepkeun no komen, tidak ada komentar sama sekali, nu itu buah-buah ciri ulama mulain akhirat. Ulama dun dicacat sama Gusti Allah. Ya, awas. Katakan, mungkinlah kaunian, ya, dina matlab. Sabaraha dina 15 bait diuniakeun tuh. Teu kitu 15 bait terhitung ti bait 114 nepi ka bait 128. Mungkin nyarioskeun ciri-ciri ulama akhirat. Berarti kanyahoan ku ciri ulama akhirat begitu, nu teh itu ciri ulama. Ya. Ibarat HRS begini ya, Imam Besar Habib Rizik Syihab mah ulama itu ada 2, satu ada ulama, kedua ada ulamaan. Itu bahasa bahasanya ulama itu ada 2, satu ada ulama, kedua ada ulamaan. Bagaimana bedanya katanya? Kalau ulama yang hanya disebut satu kali itu mengajak kita ke surga, tapi kalau ulamaan itu mengajak kita ke surga-surgaan. Kita bahasa, ya, pandai mempermainkan kata-kata betulnya masalah. Jadi kalau ulama ngajak kita ke surga, tapi kalau ulamaan dibaca 2 kali masa jadi palsu nih. Ya, kuda asli, kukudaan.
lain kudanya itu itu kaca tidak asup angin acan tapi lamun kaca asup terus gitu itu nah gitu ya. Nah jadi ulama mah yang ngajak kita ke surga tapi kalau ulama ngajak kita ke surga berarti surga neraka bawa gitu ya. Iya awas nya pos duit teh anu asli aya nu palsu nya nu asli mah bisa aya nilaina laku dipake balanya boro-boro beli kerupuk beli mobil duit asli mah laku tapi lamun berbicara duit palsu duit palsu ya bisa dipakai balanya atau kan yang wani kapalsuanana tos bisa ya babak bel gunakan duit palsu mau laku dibawa ke supermarket dibawa ke dibawa ke mall laku namun geus kanyaman eta duit palsu mau laku dipakai balanya boro dipakai beli mobil properti otomotif dan lain sebagainya dipakai ke beli kerupuk ditolak ke tukang kerupuk soalnya duitnya apa kos gitu ulama nu asli mah nganterkeun urang ka surga tapi ulama nu palsu mah lain nganterkeun ka surga justru ngagiring urang ka neraka naudzubillah tekan Allah nya ulah licik ari duit mung katipu nya ka duit palsu teh hayang teuing tapi kumpul dicek ke ngaranku naon teh diraba dilihat dan ditawang pakai alat sinar ultraviolet siap nih alatnya bakat umum katipu nyakal duit palsu nah sebabnya rugi cenah namanya kalau duit palsu sakepok tapi itu laku santik-santik acan rugi nah lamun berbicara rugi nyakal duit anu palsu kumaha lamun urang ngikuti ulama palsu jauh lebih rugi dunia akhirat kan ulah samarangan ulah sarawe-rawean teh mah boga guru teh ngap cukup we guru teh nya teh YouTube we jeung al-bukeli ngaji ka majelis taklim nu kieu nu barokah tong ngalap cukup dina internetan nya kitu teh para jamaah sadayana nya bikin bakal uningakeun nah berbicara da ieu mah matlab kagenep ieu mah bade nguningakeun kautamaan alim, kautamaan jalma anu ngarti. Nah, aya sabaraha kautamaan eta dipuat dina 3 bait ieu nya. Ngan dina 3 bait ieu teh intina mah nguningakeun 2 kautamaan. Sanes mung 2 sareng mah seueur. Ngan mah sampel we. Aya 2 kautamaan jadi jalma anu alim. Ya. Aya 2 di antara kautamaan jadi jalma anu alim. Mana keutamaan anu pertama, mana keutamaan anu kedua? Keutamaan anu pertama nah diuniakeun dina bait pertama, bait 83. Keutamaan anu kedua nah diuniakeun dina 2 bait berikutna, 84 jeung 85. Tah, keutamaan anu pertama mana? Eta dina bait pertama. Lolwe. Fala limun fadlun ala ma ya'budu fadlal buduri alal kawakibi fil jila alim unggulan abidna utamana lir bulan kana bentang dina caan. Jadi itu keutamaan anu pertama ya, al-fadlul awal, keutamaan pertama nu dimiliki ku seorang alim teh nyaeta jalma alim mah keutamaanna ngelehkeun ngunggulan ka jalma nu ibadah. Seperti ngunggulanana pirang-pirang budur teh naon? Jamak tina badrun. Naon badrun teh? Bulan ngan badrun mah identik bulanna bulan purnama badrun. Lamun tibang bulan tapi ting purnama ting henteu ting keur purnama ting teu komarun. Lamun tibang bulan tapi tanpa ngijir purnama henteu nama komarun. Tapi lamun geus berbicara bulan purnama badrun. Ya, jadi budur kautamaan alim ngelehkeun abid, kautamaan nu ngarti ngelehkeun kanu ibadah eta bedana
ya seperti perbandingan studi bandingnya seperti keutamaan bulan purnama nukur tengah caang tanggal 14 ngelehkeun karena pirang-pirang bintang-bintang maksudnya dina pada naonna pieu jila dina caangna sok caang keneh bintang caang keneh bulan ya atuh caang keneh bulan batan bintang ya bahkan bejana cenah caang bintang mah ngarupakeun efek tina caang bulan kan gitu nya ngan caang bulan efek tina caang sinar matahari jadi matahari ya namanya itu jadi caang bintang eta mah efek tina caang bulan kan efek tina caang matahari berarti pang caang bisa matahari beneran nya tapi caang matahari ge nu sakitu mengaruhan kana bulan sakitu mengaruhan kana bintang teh tetep caang matahari ge efek tina nurna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mah moal aya bulan, kanjeng Nabi mah moal aya bintang, Nabi mah moal aya mata poe, moal aya bumi, moal aya langit, moal aya surga, moal aya neraka. Mana dalilna? Eta Allah berfirman dina hadis kudsina, lawalaka lama khalaqtul aflaq. Lamun sedeuh anjeun Muhammad Allah, maka kami moal nyieun bumi jeung langit cakrawala bumi jeung langit. Matakan mata holangna kanjeng Nabi besar Muhammad. Matakan ini seperti madah kurang anta syamsun anta badrun marhaban anta nurun fawqa nuri marhaban. Ya resep marhaban resep bahasa tadinya. Engkau laksana bulan, engkau laksana matahari, engkau adalah cahaya di atas cahaya. Lain isapan jempol nama dah kakak Nabi tapi jangan manu anti marhaba mau leleuhkeun agung Nabi itu nya bisi musyrik karena diomongkeun nya musyrik ti mah dipanggilkeun ku Allah jadi agung teh piraku ku Allah diamungkeun kurang dihinakeun nya boro-boro sifatna jalmi komo sayyidul anbiya wal mursalin sayyidul makhluqat cacak-cacak benda mati oke nah hajar aswad benda mati tapi dimuliakeun ku Allah jeung Rasul urang kudu milu ngamulia sakit kan benda mati komo benda hidup komo kanjeng Nabi sayyidul anbiya wal mursalin eta ngan ulah eta mah marhaba kita itu cenah wong di dituna murugan wong di dituna tapi manehanana ulang tahun lebih beda komo teh hari Nabi ulah di maulid maulid itu kan ulang tahun bener kelahiran terus teh hari Nabi ulah di maulid itu nya ai partaina manehanana make istilah milad milad jeung maulid teh baru bisa teh ulang tahun keneh tapi eta maulid mah hari milad mah teu cenah bangsa istilah mah bieur deui wae terus nya ieu atuh ya saya ngawalahan kong wae sih jeung bedug keur ngobrol Masya Allah ya nah tah ieu nya pangandika kinadim gitu ya qala alimun fadun alama ya'budu faddal buduri alal kawakib fil jilah teh itu pangandika kinadim tapi cenah ieu pangandika kinadim teh pangandika ulama teh pangandika musannif pengarang ieu kitab nyebatkeun keutamaan alim ngelehkeun abid seperti ngungkulan keutamaan anaknya teh bulan purnama ngelehkeun kana cahayana bintang-bintang berlapan di langit sanesna tah ieu teh cenah nya dina sara diuningakeun hadzal bait muktabas min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam biar ieu teh nya pangandika kinadim teh mah tapi teu samarangan ieu kinadim ngadamel ieu teh tapi berdasarkan kutipan hadis Rasulullah menang iktibas itu naon iktibas teh menang ngutip ya tina hadis Kangjeng Nabi mana hadis Nabina tah bilih kuninga asli na hadis Nabi nama kieu dawahan Kanjeng Nabi nya dawahan Kanjeng Nabi fadlul alim 'alal 'abid ka fadlil qamar lailatal badri 'ala sa'iril kawakib eta hadisna ya
Ieu wan Kanjeng Nabi fadlul alim ari kautamaan jalma nu ngarti alal abidi ngungkulan ngelehkeun kana jelma anu ibadah kapatil qamar seperti ngungkulan anak bulan lailatul badri dina peutingan caan tanggal 14 ala sairil kawakib ngungkulan kana sakabeh pirang-pirang bintang dina caangna moal aya sakumaha bintang caangna bintang moal enelehkeun caangna bul ketika pur hadis nama ieu ngan dikemas ku kinadim nu ngagaduhan nilai-nilai keahlian di bidang seni syairan disairankeun balalimun padleun dihayankeun jadi indah kan dengan seni segalanya akan menjadi indah. Di Nabi ini mah prosa dah habis, tapi ku ahli-ahli kesenian dinadongkeun jadi bebet ieu. Jadi ulah samarangan wah eta caritaan ulama. Nya caritaan ulama teh mah, tapi ieu meunang iktibas ngutip tina hadis Rasul. Ieu ramanana panteu kita bisa. Ya. Kan sim geuring kabita eta teh. Kan eta resep sim geuring kana ada mangsa ya, yang kantos ngawanikeun tapi dukana resep teh dibasa ya, gitu. Ini ngebian ngebian Afdolul ibadah al-badaniyah min ba'dil ibadah al-batiniyah ala faya sholawatul khamsah kada qalahu khairul bariyah nyoba-nyoba sing kuring ada eta ya itu bukan ras bukan disebut salah cana ayatnya lah tapi kayak ada ya disebutkan bener tapi ragu kira seperti tapi bacaan dibaca ya itu ya ngan awas mungkin lebih lanjut bakal diuningakeun hadis ieu nya bab ieu nu uningakeun al-fadlul awal keutamaan pertama nu dimiliki ku jalma alim teh sapertos kitu berdasarkeun iktibas kutipan hadis Nabi eta ngan awas dina memahaminya bilih lepat paham bisi ieu alim teh pan beureun jalma ngartikan agama ari abdi teh pan jalma anu ibadah ayeuna kunaon alim ya makin ngunggulan dalam ibadah seakan-akan gitu ya jadi ibadah mah kesana teh jadi goreng hiji ulah tetap tadi cek tadi gini sae sadayana nya mah pan keur nyarioskeun anu leuwih sae mangkakan dina memahami kayak supaya ulah kurang lepat gagal paham maka bikin aya murad-muradna naon nu dimurad ku padlu kautamaan di dieu teh jeung naon nu dimurad nu dimaksud ku alim di dieu teh jeung naon nu dimurad nu dimaksud ku abid di dieu teh sangkan ulah nepikeun ka timbul salah paham nah nya naon atuh hapunten hubungan waktu-waktu ngomong teh sing kuring bade ajar kadua sakitu heula nu penasaran antos we tunggu pada episode yang akan datang asal sinetron ini dah rutina ya biasa kasanakeun mudah-mudahan biasa jadi ilmu manfaat kamu urang sadayana hukna sofa pada makadar wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukran nikmatillah. Mudah-mudahan narupi anu parantos disampaikan ku pangarsa abdi mudah-mudahan sing ngajantenkeun ilmu anu manfaat pikeun urang sadayana oge kanggo pembekalan urang sadayana wali khusus di dunia oge di akhiratna amin ya Allah ya rabbal alamin oge mudah-mudahan doakeun urang sadayana ya abdi sing dipanjangkeun yuswana dibarokahkeun milik sadareng rezekina oge ditambih-tambih ilmu sadareng kabarokahan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayo orang sami-sami orang sadayana ngoskeun doa di partul majlis.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbana 'allimna alladhi yanfa'una rabbana faqina wa faqi ahlana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'alimin antarzuqana wasi'a wa antarzuqan amanan mugi Gusti ngamanfaatkeun kana ilmu anu dipasikeun mugi Gusti ngawurkeun kana ilmu dimanfaatkeun mugi Gusti masihan paham ka abdi jeung ka ahlina ka baraya abdi dina ilmu agamina abdi kawasukuka sana abdi kawasukuka murukan Gusti ngarizqian kajembaran keamanan sallallahu rabbuna ala nuril mubin Muhammadar Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Halus. Tarik.